Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal muhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, tokoh masyarakat, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim sadayana nu sami hadir, bil khusus guru urang nu mulia Al-Mukarram Mama Ki Haji Munir beserta keluargi. Doakeun kurang sadayana mugi mantena sing ditambih-tambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Ditambih keberkahan sareng kemuliaan salamina ti dunia dugikeun ka akhirat, amin. Urang sadayana nu janten jamaahna mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiat, ditambih keberkahan ku Gusti Allah. Akhinal kiram, pimpinan acara Polri yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, tak lupa aparatur pemerintah nusami hadir, santriyin wal santriyat rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah. Alhamdulillah urang sadayana masih dipaparin panjang yuswa, sehat walafiat, masih dipasian anugerah kesempatan ku Gusti Allah keur milari karidwan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadayana dina wengi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, teka kantun ka para kulawargina, para sahabatna,
sareng urang notos mengikrarkan diri sebagai umatna, mudah-mudahan kengeng syafaatul uzma kin yaumil kiamah, amin. Naon margina urang ngadoa ka Gusti Allah hoyong disalametkeun dina poe kiamat. Emang poe kiamat kos kumaha terjadina Allahu a'lam. Yang pasti tanda-tanda kiamat, terutama kiamat sugro, sudah banyak terjadi di alam semesta. Jangankan nanti di hari kiamat, kacaunya manusia, hancurnya alam semesta seperti apa. 2004 kapungkur terjadi gempa bumi di Aceh sampai nyambung ke Sri Lanka. Hanya dalam skala Richter 8,7. Diberitakan di Aceh saja yang meninggal saat itu sampai 200.000 nyawa manusia. Itu hanya dalam relatif waktu 1 menit. Ditambah gelombang tsunami 10 menit. Kasapu harita Aceh 200.000 jelema ngantunkeun alam dunia. Bagaimana akan terjadinya hari kiamat Allahu alam, dan kapan akan terjadinya ini rahasia Allah Subhanahu wa taala. Manusia tidak ada yang tahu. Sehingga Allah ngadaukan di Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, la yujalliha liwaqtiha illahu. Tidak ada yang tahu tepat waktu datang kapan kiamat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh malaikat Jibril alaihissalam, malaikat Jibril naros ke Rasulullah, ya Muhammad, kapan akan terjadinya hari kiamat? Nabi jawab, yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Jadi artinya Nabi pun tidak memberikan jawaban yang pasti kapan terjadinya, bulan dan tahunnya tidak disebutkan oleh Rasulullah. Hanya ulama-ulama salaf kita mengatakan dalam beberapa kitab, termasuk di kitab Majalisus Saniyah, di sana dijelaskan bahwa taqumus sa'ah fi yaumil jumu'ah. Akan terjadinya hari kiamat itu adalah pada hari Jumat. La fi ghairi syahrin ma'ruf wala fi ghairi sanatin ma'rufah. Bulan dan tahunnya tidak ada yang tahu. Ini dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kumaha harita jalma di Aceh? Allahu a'lam. Seperti apa repotnya, sibuknya dan kacaunya seperti apa. Sampai Pak SBY menginstruksikan kepada seluruh aparatur pemerintah, aparat negara, supaya bergabung semua untuk meminta bantuan kepada seluruh masyarakat Indonesia, terutama doa yang dipanjatkan dan apapun kemampuannya untuk membantu Aceh di saat itu. Tapi ka lurah nggak instruksikan ke RT mapayan tiap imah kabeh sok norek ngabantu, boga duit bantu ku duit, boga beas keluarkan beasna, boga pakaian urut sok kumpulkan karungan, kabeh dibawa ke balai desa. Pas RT nepi ka imah nini cek nini aing mere naon atuh teh, cenah eta mah boga naon ke urang tingali heula. Pas ditingali ka jero mukakeun lamari dikekepel ku si emak dibawa keluar. Aya ge cenah ieu teh geus ditepekan teu dipake ku emak. Naon cenah eta mah pas dibukakeun horeng kutang ngezoek. Cek RT geus asupkeun kana karung mah. Asupkeun kana karung moal disortir ieu, dibawa ke desa, dibawa ke kecamatan, sampai ke akhirna dibawa ke bandara rek diterbangkeun ke Aceh. Eta kutang soek di jero karung ngomong, aing rek naik pesawat. Hiber ke Aceh, datang ke Aceh, alhamdulillah diaurkeun di lapangan. Mih 100.000 dus, karungan pakaian baratus truk diaurkeun tina pesawat, akhirna kabeh daratang kadinya. Nu ngora keneh nu tadaga masih gede, nu menang jaket, menang samping, menang baju, menang segala rupa, lebah nini jeung aki-aki kapanerian. Ai urang menang naon atuh cenah mah, cenah sugan we bukakeun ta karungna cenah bah. Sugan aya keneh sesana pas diangkat gepluk we murag. Cek si abah, coba cenah mah bukakeun naon eta, pas diangkat kutang geus soek. Cek si emak lumayan bah lah daripada teu make kutang, ngan memeh dipake. Si emak ngadoa heula, Gusti mudah-mudahan ieu nu nyodakohkeun kutang soek sing ditampi amal ibadahna ku Allah Subhanahu wa taala.
Menurut kita kecil, tidak seberapa, tidak berharga, tapi bagi orang yang membutuhkannya ini akan sangat bermanfaat, betul. Akhirnya telila si manu nyedokohkeun kutang suek maut, datang ke alam kubur, disual, ditanya ku malaikat munkar wa nakir, lulus alhamdulillah. Pas rek ngajamat siratal mustaqim bingung. Batur nu naik madrasah, naik pesantren, nu naik masjid, kalbarkil khatif, seperti gelap anu nyambar. Si mang ngahulang cek malaikat, kunaon cicing wae mah kos nu bingung, heuh mah naik naon atuh ieu? Ai gaya bakti datang kutang soek segede naon boa. Ma naik pas ditaikan ku si mas selebar nepi ka surga. Alhamdulillah. Jangan melihat kecilnya, tapi ketika kita ikhlas memberikannya, ini pahalanya besar, betul. Makanya kata Nabi, mana kosomalun min sodakotin, tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lihat Nabi Sulaiman alaihissalam, manusia paling kaya saat itu. Padahal Nabi Sulaiman sebelum menjadi seorang kepala negara, sebelum menjadi orang paling kaya, di situ diberikan 3 pilihan. Khayyira Sulaiman bainal ilmi wal mali wal mulki. 3 pilihan ada di hadapan Nabi Sulaiman: ilmu, tahta kerajaan, dan harta. Cek Nabi Sulaiman, lamun kula langsung milih harta, sedangkan kula can boga ilmuna, yakin sekarang saya jadi orang paling kaya, tapi saya tidak lama, besok hari saya sudah menjadi orang miskin lagi. Sok jalmi beunghar teu boga ilmuna ripuh, boga duit 50 juta na leungeun, bayareun loba, tapi karena bodoh ngikutin nafsu nu aya cilaka. Cek hatena aing tiba heula hayang boga motor ninja, ayeuna duit 50 juta geus na leungeun aing. Geus teu inget kana bayareun hutang, keperluan keluarga geus teu ditoleh. Berangkat ka dealer meuli motor ninja 50 juta. Datang ka imah meunang hadiah bonus 200.000 ti dealer. Datang ke imah langsung dites, langsung lompat ke jalan raya karena orangnya bodoh, tidak punya ilmu, tidak tahu aturan di jalan raya itu seperti apa. Berangkat ke jalan raya teu make helm acan. Datang ke jalan raya dipegat polisi, prit. Cek numah motor kunaon pawing dieureunkeun, sia ditilang. Aing kitu teu make helm. Jabak sirah bener teu make helm. Boga duit 200.000. Nah, daripada motor ditahan, akhirnya mayar tilangan 200.000. Balik ditilang polisi, dasar bodoh, puguh maneh nanu salah gara-gara teu make helm matak ditilang polisi, kekeh nyalahkeun kana motor. Gara-gara sia duit aing 200.000 pake mayar tilangan we. Datang ka imah motor diciduhan, can puas digulingkeun nepi ka ditingcakan eta motor. Can puas keneh wae, akhirna eta motor dijual deui. Duitna dibelikeun kana helm. Meuli helm nage 2, nu hiji dijingjing, nu hiji dipake, lempang ka jalan raya neangan polisi nu kamari nilang. Ai datang ka hareupeun polisi, pelengo Pak, ning wing teh ditilang deui. Cek polisi, aing rek nilang naon sia mah motor ge henteu. Polisi nanyakeun, ai sia saha? Pas dibukeun helmna, oh sia teh nu kamari ditilang ku aing horing jelema gelo, disebut lagi jelema naon sabab? Karena henteu make ilmu helm deui. Nabi Sulaiman tidak pilih harta. Kenapa? Belum punya ilmunya. Nabi Sulaiman tidak pilih kerajaan, tidak pilih menjadi seorang raja, belum punya ilmunya. Fakhtarul ilma. Nabi Sulaiman milih ilmu. Akhirnya dengan ilmu harta didapat, tahta kerajaan pun dikuasai oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Sehingga kerajaan Nabi Sulaiman terkenal di Al-Quran sepanjang waktu itu. Seperti apa hebatnya Nabi Sulaiman alaihissalam. Bahkan hartanya pun menjadi jembatan menuju ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Ada dulu sejarah orang kaya, tapi hartanya tidak maslahat, hartanya tidak manfaat. Siapa? Korun beunghar, tapi boro-boro kabawa ke akhirat hartana, masih di dunia sudah diambleskeun ku Allah ke jero bumi. Kenapa?
karena korun bakhil mereka jahe pantat tuningan buntut kasiran mereka hese cap jahe. Akhirnya apa? Diambelaskan ku Allah. Hanya yang disayangkan korun di Mesir, di Garalian harta karuna di Indonesia atau mual nyambung mual kapangi. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang punya harta yang Allah jadikan orang kaya, jadikan harta kita untuk jembatan menuju ridho Allah. Yang punya ilmu, jadikan ilmunya untuk jembatan menuju ridho Allah. Yang punya jabatan, yang punya kekuasaan, jadikan jabatan dan kekuasaan kita untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbah, mudah-mudahan Allah sing nyalamatkan orang sadayana di dunia dugikeun ke akhirat. Amin. Malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia yang paling dicintai Allah, manusia yang paling dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah maka pungkur neme dua sasi dina kandungan ibundana Sayyidatuna Aminah, ayahandanya sudah meninggal dunia Sayyid Abdullah. Neme dua sasi. Akhirnya Kangjeng Rasul ketika lahir babar ke alam dunia yuswa genep tahun sami ayahan ibundanya meninggal dunia. Yuswa genep tahun Rasulullah sudah menjadi yatim piatu. Akhirnya Kangjeng Nabi diurus ku aki tercintana Sayyid Abdul Muthalib. Nembe 2 tahun ngurus Kangjeng Rasul sama Sayyid Abdul Muthalib pun meninggal dunia. Maka usia 8 tahun Nabi sudah tidak punya ayah, tidak punya ibu, kakek pun meninggalkannya. Akhirnya Rasulullah diurus ku paman tercintana Sayyid Abu Talib. Di masa kepengurusan Sayyid Abu Talib, disitulah Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup. Terus makin dewasa Rasulullah sampai diajak berniaga dagang ke negeri Syam, mengambil dagangan dari seorang saudagar kaya di Mekah, janda kaya raya yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Tiap hari Rasulullah mengambil dagangan dari Siti Khadijah, dibawa ke negeri Syam. Harta Siti Khadijah semakin hari semakin berlimpah, semakin hari semakin kaya dari berkahnya Nabi. Akhirnya Siti Khadijah penasaran, coba cenepang ningalikeun, sampai dia ngutus orang yang khusus untuk memantau Muhammad. Coba seperti apa dia dagangnya. Akhirnya diutus ke Siti Khadijah keur ngamata-mata Kangjeng Nabi, bagaimana Rasulullah cara berdagang di sana, setiap hari mendapatkan keuntungan, jujurnya tidak kepalang. Akhirnya makin hari makin tertarik, makin hari makin tertarik Siti Khadijah kepada Rasulullah. Yuswa Kangjeng 25 tahun, Siti Khadijah 40 tahun, sudah tidak tahan lagi, akhirnya ngalamar ke Rasulullah. Siti Khadijah nu ngalamar Kangjeng Nabi, lain Kangjeng nu ngalamar Siti Khadijah. Ditampi akhirnya menjadi istrinya Rasulullah. Dan setelah menjadi istrinya Nabi, terlihat jelas akhlak Siti Khadijah, bagaimana kedermawanannya tidak terbatas. Setiap hari menawarkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah silakan ambil semua harta saya, pakai untuk li'ilai kalimatillah, pakai untuk berdakwah Islam, pakai untuk menegakkan agama Allah. Sampai Siti Khadijah sebegitu orang paling kaya di Mekah. Bukan hanya di Mekah yang tahu Siti Khadijah seorang saudagar kaya, dari luar Mekah pun mereka tahu kalau di Mekah ada saudagar kaya, janda kaya raya, Khadijah binti Khuwailid. Tapi ketika akan meninggal dunianya, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah tos aya 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Sudah ada 80 tambalan. Dan di saat Siti Khadijah akan sakaratul mautnya, nepikeun Kang adeheus ka putrana, Fatimah ka dia sakedap umi bade peryogi. Cek Siti Fatimah bade aya naon cenah umi? Pangcarioskeun ka Rasulullah, saking isin kalau janten caroge, malu kepada suami. Pangcarioskeun ka caroge umi, pangcarioskeun ka Rasulullah, pangcarioskeun ka ayahna anjeun. Umi geus lemah, bilih kabujeng dongkap ye malaikat Israil nyabut nyawa umi.
sementara kain kafan pun belum ada. Bayangkan, kain kafan belum ada. Semahal apa sih kain kafan? Wanita paling kaya, kain kafan pun tidak punya. Ya Allah ya Karim, pangnambutkeun sorban Rasulullah nusok dianggo ka Gua Hiro lamun nampi wahyu ti Gusti Allah. Saking isin ka Kangjeng Nabi. Ibu kitu teh kacaroge. Ning make sareuri ya. Urang mapan sopan ka salaki teh keur anyar panganten. Terus gitu. Bahasa lagi meni papa, papi, api, ami, mi, bihun kabeh di warung. Berosot teh anak hiji robah ka salaki muali kulang sopan nyebut lagi bapak sia. Salaki ka pamajikan jadi emas sia. Baheula mah liwat hareupeun salaki meni bari dongko, punten ngiring ngalangkung. Ya Allah ya Karim subhanallah, rek nihuhan salaki mawa kobokan bari siga suster ngesot. Era ka salaki, iya waktu pertama pengantin borosot teh anak hiji. Allahu Akbar, salaki nyang hujan lawang panto pedang halangan. Ibu rek liwat boro-boro punten boro-boro maaf gajleng di lengkahan. Kadang-kadang Pak di Bogor mah di Korehan make suku cokor ta cokor cenah. Aya nu kitu aya. Ulah ngacung ulah. Salaki nanyakeun kobokan mah, kobokana mana? Nyokotna ember. Ieu lapna eueuh peperkeun kana bitis. Siti Khadijah saking malunya kepada Rasulullah sampai nyuruh putrinya mau minjem sorban Nabi. Akhirnya Nabi menghadap kepada Siti Khadijah. Apa kata Nabi? Wahai istri tercintaku, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Jawaban Siti Khadijah, ya Rasulullah, sedikit pun dalam hati saya tidak pernah terlintas penyesalan. Justru ya Rasulullah, kalau engkau terus berdakwah setelah aku meninggal dunia, aku sudah ada di alam kubur, aku sudah dikubur, sudah ada di dalam tanah, sementara engkau masih terus berjalan berdakwah, engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, gali kuburan saya ya Rasulullah, kata Siti Khadijah, ambil tulang belulang saya untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin manfaat hidup dan matinya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya kata Nabi, engkau jangan menyesal wahai istriku tercinta, jangan merasa sedih. Kenapa? Kain kafan sekarang belum ada, tapi malaikat Jibril sedang turun membawakan kain kafan dari sorga spesial untukmu wahai istriku tercinta. Subhanallah. Itu balasan orang-orang yang menolong agama Allah. Intan surullah yansurkum, orang yang menolong agama Allah pasti hidupnya akan ditolong oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Guru kita sedang bangun pesantren sekarang, doakan mudah-mudahan biar cepat selesai. Allah kasih rezekinya yang banyak, yang banyak yang berkah, amin. Ya Allah ya Rabbal, siap bantu, siap. Insya minimal tidak ngasih uang, kita kasih doa biar Allah kasih jalannya, kasih rezekinya. Ya Allah subhanallah. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, hanya orang-orang di akhir zaman sekarang kan banyak yang kena penyakit al-bakhil. Mereka jahe patat kuningan butut kasiran, mereka hese cap jahe katingalina lamun di masjid apa Jumaah keropak liwat datang penyakit dadakan pura-pura nunutan liwat keropak cenghar deui melek deui. Ya leungeun eueuh mataan Pak, tapi giliran rek sedekah nyahoan. Na kantong aya duit 3 rupa, 10.000, 5.000 jeung 1.000. Keropak aya hareupeun pas dikodok heuras 10.000 ya. Tah ieu lepek 5.000, tah ieu bang lepekna 1.000. Teu ditingali heula cokot asupkeun kana keropak. Keropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Batur geus bubar geus narapi ka imahna ieu mah cempel we hareupeun panto masjid cek DKM kunaon mang teukeun balik cicing wae salah ngasupkeun duit rek tukeran deui. Astagfirullahaladzim, naudzubillahi min. Bakana orang India sok resepeun nyinggungan orang Indonesia. Merege hese hese rek mere lamun rek mere ke kedemeng kene sungkrukeun wae ta eta judulna ge bebeakan. Naudzubillahi min dzalik. Ayo biar kecil kalau ikhlas besar pahalanya. Alhamdulillah, yang penting
Ikhlas tuh ai ikhlas mangajinya ara ranteng calikna ge. Panu teu ikhlas mah diuk sakedeung ge geus elek-sekeng bujur teh panas ara rateul. Saat ised busar geser neangan sendal pura-pura kacai korolos balik panggeulana. Sok aya teh ibu-ibu nu ngaji kos kitu di ditu mah. Ge datang ka imah panto imah can dibuka tiung geus leupas ti heula. Hareudang. Jamretan alung-alungkeun kana kastop blewer. Nyo beres mukaan tiung aya RT namu assalamualaikum ngintip na jandela aya Pak RT nyabak sirah teu make tiung era rek nyamperkeun RT nyokot tiung tina kastop meuni pede teu dicileuk heula nyo tiung lesang murad nu kacokot sempak salakina pengplekeun nasirah meuni pede pas mukeun panto RT bari tunggul seserian eta RT kunaon si RT seserian wae tanda kaca ya nu pas nyiluk kana kaca innalillahi ngunci panto teu kaluar deui. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, perjuangan Siti Khadijah subhanallah. Makanya ibu mari kita contoh akhlaknya Ummul Mukminin Siti Khadijah, istrinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Siti Khadijah itu ibu kalau Nabi mau berangkat selalu digendeng dari dalam rumah sampai keluar rumah, digendeng ku Siti Khadijah. Ibu gitu teh lagi iya numaran osok atuh mitara kabeh ya. Subhanallah, datang keluar lamun Kangjeng Rasul make jubah dipangsiapkeun jubahna, disiapkeun sorbana, disiapkeun udengna. Lamun Kangjeng bade perang, pedangnya dibawakan oleh Siti Khadijah. Datang keluar rumah rek berangkat dicium panangan Kangjeng Nabi. Kata Nabi, istri yang mencium tangan suami mendapatkan pahala sama dengan nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Bakaning 2 tahun ya gara-gara Covid Indonesia tidak bisa memberangkatkan jamaah umroh dan ibadah haji. Betul. Ayeuna nu umroh nu ibadah haji di Mekah ge Pak salami Covid kamari teu bisa nyium Hajar Aswad, boro-boro nyium Hajar Aswad nyabak kiswah Ka'bah ge geus teu bisa, da geus dihalangan. Tidak boleh. Tapi yang punya suami berangkat kemana-mana, pulang dari mana-mana, ngas buru-buru tewak lengan salaki, cium, insyaallah menang ganjaran sarua jeung nyium Hajar Aswad. Amin. Komo lamun lengan salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Siti Khadijah setelah mencium tangan Nabi, dicium pipi Nabi. Ternyata di pipi suami banyak pahala. Allahu Akbar, Pak, horeng urang teh makhluk berharga, Pak. Di pipi orang aya pahala. Istri yang mencium pipi suami cek Rasulullah mendapatkan pahala sama dengan sodakoh kuda 140 kuda. Punten di dia nu gaduhan kuda teh. Eta kuda Pak pangmurahna 15 juta. Pamajikan nyium pipi orang sabelah sarua jeung sodakoh kuda 140 kuda kalikeun 15 juta sabaraha miliar. Dua belah 280 kalikeun 15 juta nu murah we heula. Allahu Akbar, subhanallah. Maka salaki wih di mana-mana teh sambut ibu nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki, Pak kuda Pak kuda gitu. Cek salakina hayangeun pipi aing can aing. Pantas Nabi pernah bersabda, umatku walaupun hidup di alam dunianya tidak selama umat-umat terdahulu, jangan khawatir ketika kita ibadah kepada Allah pahalanya dilipat gandakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ya, malam Jumaahnya maca Yasin, malam Jumaah gede pahalana, maca surah Al-Kahfi besar pahalanya, baca sholawat dilipat gandakan pahalanya. Apalagi yang punya istri, yang punya suami, jima malam Jumaah ganjarana sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Lamun ngahaja-hajakeun urang hayang maehan Yahudi berangkat ke Palestina perang jeung Israel, kadang-kadang katembak mantet. Tucan berangkat ke ditu ngas salaki keur salat Isya di masjid malam Jumaah, ibu beres salat Isya di rumah buru-buru ganti baju dangdan sing rapih sambut salaki tawaran teuing hareupeun anak moal ngartieun ieu. Salaki datang langsung cek pamajikan, Pak maehan Yahudi moal gitu. Cek salakina hayu mah siap. Setar jam 9 jungkel 70 Yahudi pararae. Bebe subuh salaki kokoreh deui mah nyekekan Yahudi deui yuk. Coba majikan mikir bapak sia tadi can dikubur kabeh. Itu 70 atuh Yahudi.
besar pahala, alhamdulillah. Bahkan kalau kita lihat sejarah Nabi Adam saja yang disebut Abul Bashar, bapaknya seluruh manusia, yang Allah ciptakan manusia pertama. Bagaimana di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan jangkung nage 63 hasta mun rek meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu bapak hoyong terang 30 meter, tak tiang listrik sisi jalan 10 meter, berarti Nabi Adam tilu lipetin tiang listrik. Lebar dada nage 12 meter. Cuk ibu-ibu etana segede kumahanya teu nyaho eta mah. Eueuh na kitabna teu dijelaskan. Umurnya saja 935 tahun. Ya Allah ya Karim, subhanallah. Tapi tidak seperti Nabi Muhammad SAW kemuliaannya. Bahkan waktu itu Nabi belum lahir ke alam dunia, Nabi Adam dan Siti Hawa sudah membacakan sholawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Kerkang jeung Adam merek nikah jeung Siti Hawa pan ditanyakeun heula maharna mas kawinna. Cek Nabi Adam neng cenah hoyong naon mas kawinna? Bisa hoyong emas hayang segede gunung mana? Bisa yang segede gunung Karang. Hayang permata segede lautan mana? Ku akang disiapkeun. Cek Siti Hawa, ah abdi mah alim nu kitu mah cenah Kang. Pangmacakeun sholawat we ka Nabi Muhammad SAW. Malah ingin dibacakan sholawat kepada Nabi Muhammad, padahal Nabi Muhammad belum lahir ke alam dunia. Subhanallah, ini menunjukkan Nabi kita Nabi paling dimuliakan Allah. Cek Nabi Adam sabar balik neng baca sholawatna teu kedah seueur-seueur cenah Kang 1000 balik we sekali napas. Ngahulang Nabi Adam mah titah 1000 balik sekali napas maca sholawat. Kuat moal aing cek Nabi Adam ya. Padahal Nabi Adam segede itu orangnya. Pas ditarik napasna, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Baru sampai 300 balik tekuatin napas Nabi Adam. Akhirnya 700 diketeng dicicil ku Nabi Adam tapi nepi ka lunas. Maka nepi ka ayeuna mas kawin meunang ngahutang. Cuk ibu piraku mas kawin di hutang emang segede kumaha sih mas kawin. Bicara mahar di kita memang kecil. Bahkan di Bogor mah ayeuna mas kawin keur tren seperangkat alat sholat. Beres akad pas dibuka ayat tasbih mukena sajadah ayat Al-Qur'an hiji deui musolahna eueuh tinggalin. Pan seperangkat kudu mah jeung musolahna eta. Tapi ketika bicara mahar di Arab besar Pak. Bapak ibu nikah, istri melahirkan anaknya perempuan, biaya hidup anak dari sejak lahir sampai masuk jenjang pernikahan itu dihitung. Berosot lahir dibawa ke rumah sakit, dioperasi, disesar, habis biaya 20 juta. Tulis di kwitansi 20 juta, disimpan, didokumentasikan. Masuk madrasah, masuk MI, masuk SD, sampai perguruan tinggi, sampai jadi sarjana, dihitung ku ibu ku bapak, habis biaya 1 miliar, tulis 1 miliar. Umur 20 tahun, habis biaya 2 miliar. Datang we pemuda, ngalamar anak ibu anak bapak, minimal kudu geus nyiapkeun maharna mas kawinna 2 miliar. Kabayang lamun umur 50 tahun karak menang jodoh berarti kudu 5 miliar. Matak di Arab mah awewe teh beuki kolot beuki mahal, beda jeung di urang mah beuki kolot beuki peot lain murah. Murahnya. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Nabi terus sampai diangkat menjadi Anbiya mursalin, sampai diangkat menjadi seorang rasul, seorang nabi. Nabi mulai tadinya berkhalwat naik ke Jabal Nur, berkhalwat di Gua Hira, naik ke luhur. Kabayang notos angkat ibadah haji, notos angkat umroh, Jabal Nur di Mekah sakuma luhurna. Urang Makkah karak sakali naik geus pucet wajah urang geus siga eueuh getihan. Saking luhurna. Pinggiran tidak ada, jaga teu aya, besi teu aya, kaditu batu, kadieu batu, kaditu tebing, kadieu tebing. Sekarang mas sudah ada tangga. Di zaman Rasulullah bisa kita bayangkan Nabi naiknya ke atas seperti apa. Belum ada tangga, belum. Nabi setiap hari naik turun ke sana. Ya Allah ya Karim, akhirnya dongkap malaikat Jibril alaihissalam. Kata malaikat Jibril, ya Muhammad, iqra.
Iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad. Nabi bingung, malaikat Jibril, Muhammad baca, baca, baca. Cek Kangjeng Nabi, ma ana biqari ya Jibril, apa yang harus aku baca Jibril? Baru malaikat Jibril sampaikan, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Turun wahyu pertama kepada Rasulullah dari Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Maka di situ Nabi lungsur di Jabal Nur, di Gua Hira, datang ke bumi. Nabi mulai berdakwah Islam. Mulai terjadi perubahan besar di situ. Bagaimana Islam datang saat itu? Bagaimana diterima di Arab saat itu? Bukan orang lain yang jauh dengan Rasulullah, pamannya sendiri, saudara-saudaranya Nabi, banyak yang menolak dakwahnya Nabi. Bahkan yang namanya Abu Lahab, adiknya Sayyidina Abdullah, pamannya Rasulullah, memusuhi Nabi dan akan membunuh Rasulullah sudah beberapa kali. Nabi tetap istiqomah, tetap sabar menjalankan dakwah Islam. Makanya Nabi manusia paling sabar, dihina, dicaci maki, diintimidasi, diancam akan dibunuh. Nabi tidak pernah membalas dengan kebencian, tidak pernah membalas dengan kezaliman. Satu saat Nabi berangkat ke masjid. Lamun di orang mereka berangkat ke masjid, orang mah ada yang ngebedug heula di masjid. Sarua jeung bedug sarua. Daku protokol disebut ki bedug tadi. Tak ditabeh we sakali mah bedugna. Saya minta khusus ibu-ibu tepuk tangannya dan santriat biar tambah meriah. Ya, terima kasih ibu-ibu santriat, terima kasih. Percis anak TK. Cek bapak-bapak hadena aing teu meuleuh emprak. Ternyata pukul bedug pun ada sejarahnya, tidak sembarangan. Ini diambil dari zaman para wali. Lamun bedug model kieu di Bogor mah magrib, awalna panjang, ujung 3 kali tabuhan. Lamun zuhur, asar, isya 4 kali nabuhna saeutik. Tos 4 kali. Eta teh isyarah karena jumlah rakaat salat. Ya mah aki-aki rek nabuh bedug datang ke masjid, budak orang langsung direbut panakolna. Uing nabuh bedug ki dah, moal kadenge ku aki-aki mah. Kalau yor aki-aki kamu sholah asup da ulah nabuh bedug, ai nabuh bedug sakadaekna teu make ilmu. Ibu-ibu sareri kabeh dak jelema gelo ngadu lagu subuh-subuh. Disebutna ke jelema gelo, naon sababna teu make ilmu. Aki-aki asup ka mushola ngahurungkeun sampai kerek adzan. Budak ngora beres nebuh bedug buru-buru asup ka jero mushola direbut mikna. Wing adzan ki dah geus diuk aki-aki mah. Diuk aki-aki di juru. Ai keleuweung teh adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek aki-aki budak teh ngeunaheun adzan mah. Ngan aing nyeri hate disepak. Diuk deui aki-aki ka juru. Ainu adzan hayu we kekeleuweungan, lebah hayya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna. Hayya ala sholah, Allahu Akbar. Aki-aki hudang yang ini hayya ala sholah, Allahu Akbar cenah. Orang kawalat sataku aki-aki.
tak sing ka hade ka guru ka kolot kudu sing tawadu ulah takabur insya syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres sok indung urang mangandung 8 bulan ibu kereuneuh capek teu hamil capek bu ngalahirkeun nyeri teu ning hamil deui atuh inilah Pak ibu-ibu ongkoh capek nyeri pelenung deui nggak bohong eta tapi bapak-bapak mah jujur Pak disunatan nyeri teu nyeri can pernah ngadenge aya bapak-bapak hayang disunatan deui geus nyeri geus nyeri sakali. Ibu bapak jamaah hamba Allah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi sabar, Nabi berangkat ke masjid berjalan, ternyata di tengah jalan sana orang-orang Yahudi, orang-orang kafir, anak mudanya sudah siap untuk menyambut Rasulullah, bukan dengan sambutan tala'al badru alaina, bukan dengan sambutan yang mulia, mereka sudah siapkan ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Nabi. Nabi lewat dipanggil, weh Muhammad, pas nyelep, nempel ludah orang kafir di pipi Rasulullah. Bisa kita bayangkan Pak, bagaimana manusia paling dimuliakan Allah, kekasihnya Allah, Habibur Rahman, manusia paling dicintai Allah, nempel ludah orang kafir di pipi Nabi. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi membalas dengan mulai lagi? Tidak. Justru Nabi tersenyum sambil mengucapkan alhamdulillah. Coba lamun orang rek ngaji, rek sholat, datang ke jalan banget di ciduhan tetangga, kira-kira rek ucapkan alhamdulillah apa haram jadah? Bedog aing ngacung karena banget nah. Makanya Nabi sampaikan as-sabru awalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah, dasarnya ilmu, barengi dengan sabar. Insya talabul ilmi, coba lamun teh sabar. Makanya ada tulus zaman, waktunya lama. Ini baru sebulan 2 bulan sudah pengen disebut kiai, sudah pengen disebut ustadzah. Ya Allah ya Karim, yang puluhan tahun saja masih merasa banyak kekurangan. Betul. Sekarang kan ada sanlat santri kilat, sebulan bisa hafal berapa juz. Allahu Akbar. Ini kan sudah menunjukkan ketakaburan. Beda dengan ulama-ulama salaf yang mengajarkan kepada santri-santri kita, kepada kita sebagai santrinya. Betul ya, mereka ajarkan sabarnya bagaimana thalabul ilmi ketika menimba ilmu Allah dengan berbagai macam ujian dan tantangan hidup. Masuk ke pesantren karak sabulan geus mulai ararateul budugan, sampai terkenal santri budugan. Betul, dulu ramai seperti itu. Ternyata bukan hanya di pesantren salafiyah, termasuk di pesantren-pesantren modern pun sama Pak. Kenapa? Ini ujian dari Allah. Kuat weh, mulai naik deh, nambah ilmu, mulai datang babaturan utama pesantren, ngagoda ka urang lah di pesantren teu meunang nyekel HP norak, di pesantren teu gaul, mending milu jeung urang hayu ka itu ke Jakarta, tuh motor, tuh hayu HP. Terus diuji. Kenapa? Setiap orang yang punya iman, orang yang akan dijadikan orang mulia oleh Allah, ujiannya sangat berat. Tetapi ketika berhasil menghadapi ujian, insya Allah lulus, dapat keberkahan dunia akhirat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Kita dalam sholat saja ada sabar. Makanya salah satu tina parukunan sholat pan ayat tumakninah. Terang ibu tumakninah lain tumpak nini ngeunah lain. Allahu Akbar, selesai baca Fatihah, baca surah yang lain, Allahu Akbar, ruku, di situ ada tasbihnya ruku. Minimal cek ulama ahli fikih, adnal kamalna, pangrendahna kasampurnaan, di mana orang ruku sujud maca tasbihna 3 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sami Allahu liman hamidah. Di situ ada tahmidnya i'tidal. Jadi sholatna anteng, sabar, kelihatan geraknya bagus, bacaan Quran fasihat, sesuai dengan tuntunan ilmu fikih, gerakan sholatnya, parukunan sholatnya tartib. Insya Allah ada harapan ibadah kita diterima Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kadang-kadang yang saya tidak habis pikir Pak, maaf, di bulan Ramadan, datang bulan Ramadan, ada yang namanya sholat sunat tarawih. Masih ada di beberapa daerah yang melaksanakan sholat sunat tarawih 20 rakaat tambah witir tilu, 20 menit beres. Nggak kebayang sama saya Pak.
bacaan Qurannya seperti apa, ruku sujudnya, i'tidalnya. Ya Allah ya Karim. Kalau kita lihat di Mekah, di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, tanya sama orang tua kita, saudara kita yang sudah pernah berangkat umrah di bulan Ramadan, bagaimana ibadah tarawih di sana? Di Ditumah jam 8 baru selesai sholat isya, lanjutkan sholat sunat tarawih setengah hiji karak bubar. So kayang nyahonya Ramadan ayeuna diurang kali-kali tarawih sampai setengah hiji. Kira-kira imam beres ngimaman nyelekat tukang makmum tinggal karpet tunggu. Tong nyalahkeun imam urang nadu can sabar. Betul. Dari Bogor mah Kang punten sok seueur bapak-bapak beres salat isya teu caricing di jero masjid langsung tarawih sok kalaluar heula. Ai horeng ngintip imam, saha imamna ya? Kalau teh saeutik sing jarabe, kolot lila. Padahal di Makkah sana sama dengan di kita 20 rakaat. Tapi kenapa sampai setengah satu? Ternyata imam di sana satu malam mengkhatamkan 1 juz Al-Quran. Jadi 30 penting, 30 juz khatam Al-Quran dibaca dalam sholat sunnah tarawih. Imam lagi ancak baca Quran. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kos kitu Fatihana matak amin lagi genaheun. Mendingan guru genaheun teh, Bu. Genaheun alhamdulillah ieu teh kori ka Bogor. Tadi ngadangu kori ngaos Qur'annya meni melengking suarana jaba jalmina kasep. Subhan. Ieu ge kori baheula kori ieu ge. Saya pernah ikut MTQ di Bogor tahun 9 hiji waktu masih kanak-kanak, Pak. Peserta 100 orang, alhamdulillah abdi jadi juara kahiji. Alhamdulillah. Tahun sababna nu 88 teu datang hiji-hiji acan. Pak alhamdulillah juara kahiji. Selesai baca Fatihah, baca surah yang lain, Allahu Akbar. Imam mengucapkan takbir rek ruku, di tukang Bilal ngagorowok Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayang menang 2 rakaat jalilah. Makaning 20 rakaat 10 kali uluk salam. Di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, ruku i'tidal, baca doa khatmil Qurannya setengah jam. Jam hiji karak beres tarawih, setengah 2 uih ka hotel, jam 2 sare, jam 3 geus hararudang deui rek berjamaah salat subuh. Sare na ngan saukur sajam. Batakna pantas adzan subuh di Mekah di Madinah as-sholahna panjang naumna pendek. As-salatu khairum minan naum. Saeutik naumna. Sabab di itu mah sarena saeutik. Dan di orang mati balik as-sholahna pendek naumna nu panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya 6 meter mah. Jadi orang malilah sarena tibatan salatna. Betul. Ieu masa kalina diudangkeun ku pamajikan kadenge bedug di masjid. Pamajikan rek wudu ningali salaki keur kerek. Diudangkeun ku pamajikan, "Pak, itu bedug di masjid, Pak." Oh, bedug mah di masjid. Sungut ngajawab mata peureum, hudang henteu.
pamajikan kacai terila imam kadenge takbir dan make sapeker Allahu Akbar pak geus mulai itu salatna tinggalin gerage isukan gaya keneh. Orang tipis iman begitu, malas ibadah, selalu cari alasan. Auzubillah imin. Pamajikan beres wudu ningali selaki kerek keneh wae diudangkeun hararese kamar langsung make mukena ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nuker kerek. Niatna meni kenceng. Usolli ala hadal mayyiti. Lumpat salaki lah. Aing rek disalakeun ku pamajikan cenah. Masya Allah, ya Allah ya Karim. Maka dengan memperingati Maulid Nabi, mudah-mudahan Allah tumbuhkan kembali ruhul ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Semangat menjalankan ibadah kepada Allah. Piraku urang eleh, ku aki urang, karuhun urang baheula. Listrik can caraang siga ayeuna masih make lampu cempor di masing-masing imah. Ka masjid jam 4 geus ngagidig mamawa obor. Jalan masih kena becek can di aspal, boro-boro di beton, boro-boro di hotmik, mapai-mapai galengan sawah, nyebrang wahangan, mapai-mapai sisi lamping, rek berangkat ka musola, rek berangkat ka Tajung ka surau. Dan masjid nage butut kene, tihang nage make awi can di beton siga kieu. Luhur make hadep, gigir make bilik, harap nage palupuh awi menang melahan. Kan kolot urang mah ararapik atau ibadahna teu wanian salat make celana jero. Datang kamu sholat beres wudu porosot ke kolor gantungkeun ka stop. Datang deui porosot ke kolor gantungkeun ka stop. Aya 10 aki-aki sholat 10 ke kolor baris ditukar. Imam takbir kabeh, imam sujud kabeh, beres sujud aya diuk di antara dua sujud. Palupuh beda jeung keramik didiukan kolobaan ngereket muka. Maka ning si Abah geus lahir kok kalau disampaikeun ka stop nyompor sikina hiji ka handap. Imam hudang Allahu Akbar, Abah telat urangna palupuh rapat manten aing kajepet. Eta balik datang ka imah reumai cai mata cek si mak Abah sia balik salat kunaon jadi ceurik aing kajepet. Kumaha cek si mak, bah isukan mah pare heula we atuh salatna. Apa kata si Abah? Salah sia nitah pare salat ka aing. Aing masih modar di mushola lillahi taala. Sampai ada bahasa seperti itu. Kenapa? Ruhul ibadahnya sudah kuat. Bahkan sampai timbul ruhul jihad. Jenteng aing modar di musola, jenteng aing paeh di jalan, ditembak ku Belanda, tembak ku Jepang. Makanya berangkat ke musola ke masjid membawa bambu runcing. 350 tahun Indonesia jajah Belanda, Jepang 3 tahun setengah. Kalau kurang mah nandonkan nyawa reka masjid. Tapi karena ada ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah, ngestesieun ku senjata, jenteng nyawa turuhanana. Berangkat ke masjid. Subhan ya Allah ya Karim, saking semangatnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa yang sekarang malah terbalik? Lampu geus cararaang, listrik di tiap pojok, tiap wilayah, tiap daerah, sampai ke pedalaman geus nepi cararaang ayeuna. Jalan geus bararagus, di hotmik geus di beton segala rupa, masjid geus alalagreng, bahkan di 2 tingkatkeun di beton, speaker hampir 4 arah dipasang. Apa Nabi sampaikan? Wa masajiduhum amiratun wa hiya khurabun minal huda. Umat akan berbangga-bangga, bakal bertanding, bakal berlomba membangun masjid pagede-gede, pagreng-agreng, pabagus-bagus. Tapi tingali esina khurabun minal huda cek Rasulullah, kosong tina hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakalina pinuh nu berjamaah salat, yang diterima amal ibadah salatna hanya segelintir manusia. Kenapa yang lain tidak diterima? Salatna teu make ilmu, teu ngaji ka kiai, teu tatanya heula ka ulama, nu aya gawe capek teu kapak. Nauzubillah min. Ulah wakadina salat, ulah wakadina maca Quran. Ya Allah ya Karim, punten aya masjid belah ditu anu adzan hayyalas shalah. Di seberang jalan belah ditu aya aki-aki rek salat da ngadengi adzan, ningali motor mobil sing suliwer cek siapa aing ngira hanya berang na ieu rame amat ieu mobil motor cicing di sisi jalan nungguan mobil rehe geus cangkel suku pas rehe saeutik maksakeun buru-buru lumpat. Teu biasa olahraga karak lumpat nyebrang jalan kacapean. Cicing di seberang jalan geus nyabrang teh teu buru-buru asup ka masjid. Pedah si Abah tungkul wae bari nyeklan tuur lila, tibelah ditu aya budak ngora merhatikeun. Cek budak ngora aki-aki karunya ieu.
kos nama bingungan balik sholat rek nyebrang teu bisaeun hukum batur beres nyabrang rek sholat cek budak orang di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing aki-aki sampang lumpat disamperkeun teu ditanya heula aki-aki dipangku disabrangkeun deui sok mangga pikir ku lagi ka urang heula kira-kira aki-aki disabrangkeun nganuhunkeun apa ngambek geuning nyerengket ngangkatkeun samping bari melotot gerak sia goblok aing kudu disabrangkeun deui budak orang dicarekan teu narima bah aki-aki teu tahu diri batur mabah disabrangkeun ditulungan nganuhunkeun abah mah nyarekan bali melotot abah keur bingung lain kalau loba masalah aing lain kalau loba masalah hayang nyebrang ge aing menihara rese aing teh rek salat karak beres nyabrang kunaon aing disabrangkeun deui ku sia karak kapikir pak ku budak ngora yo atuh aing salah kitu mah atuh abah lain ngomong tita tadi kumaha rek ngomongna aing keur cicing dipanggu ku sia bah sabrangkeun deui nya embung aing bisa sorangan tujuan rek nulungan aki-aki tapi ternyata kelakah nyiksa aki-aki tujuan mah ibadah ngan teu make ilmu akhirna setelah tahu bahwa ibadahnya tidak diterima karena tidak punya ilmu baru sadar diri oh bacaan kurang aing teh salah kene ilmu fikih aing terendah kene aing teh can buka ilmu akhirnya bertanya kepada ulama ngaji ka kiai insyaallah selamat dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala makanya ada beberapa hal yang dikhawatirkan Rasulullah terjadi menimpa umatnya kata Nabi sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh akan datang satu masa kepada umatku Islam tinggal nama banyak umat Islamnya iya mayoritas Muslim Indonesia terbesar tapi yang melaksanakan syariat Islam hanya segelintir manusia yang peduli dengan Islam hanya segelintir manusia yang membela Islam hanya segelintir manusia yang lain seperti budah lautan ya Allah ya Karim sakitu seueurna tapi ketika Islam dihina Al-Quran dinistakan Al-Quran dihina diinjak-injak oleh orang kafir dimasukkan ke WC dibakar masjid diserang banyak umat Islam yang sudah tidak punya ruhul jihad diam-diam saja tenang aya FPI tenang aya mujahid ya tenang bagaimana masa Nabi saja dulu Pak maaf ketika Nabi dihina oleh orang kafir Nabi sampai diludahi wajahnya Nabi ketika dakwah ke Taif dilempari kotoran unta dilempari kerikil tajam dari pelipis Rasulullah keluar darah Nabi tidak marah ketika yang dihina pribadinya tetapi kalau yang dihina agamanya yang dihina akidahnya yang dihina Al-Qurannya Nabi merah wajahnya angkat senjata ambil senjata bawa sahabat ajak sahabat ayo kita perangi orang-orang yang memusuhi Islam itu baru Rasulullah akan mencontohkan seperti itu masa Islam dihina Al-Quran dihina kita diam-diam saja minimal kita masih punya doa panjatkan doa kepada Allah orang-orang yang membela Islam biar mendapatkan perlindungan dan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala pun mampu orang ikut berjuang membela agama Allah jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala jangan sampai Islam tinggal nama bagaimana perjuangan Islam ketika masuk ke tanah Jawa yang dibawa oleh para aulia Allah di Jawa Barat Cirebon ayah Syekh Syarif Hidayatullah yang terkenal dengan Sunan Gunung Jati kunaon eta maka disebut Sunan Gunung Jati keur muraqabahna ka Allah keur musyahadahna baheula di Gunung Jati batak disebut Sunan Gunung Jati eta teh incuna Prabu Siliwangi di Pajajaran kerajaan di Bogor baheula jadi Prabu Siliwangi teh gaduh putra Prabu Raden Kian Santang Rara Santang jeung Walang Sungsang tanu sok nonton sinetron Kian Santang pasti apaleun Kian Santang jeung Rara Santang ngadongeng saeutik Pak jadi ngimpi tilu peuting pendak jeung Rasulullah akhirnya bebeja ka Prabu Siliwangi bah ieu kula geus tilu peuting ngimpi bae pendak jeung Nabi Muhammad wajahna pinuh ku cahaya make pakaian lagi siga sutra indah katingalina cek Prabu Siliwangi ulah dia lamun dia belajar Islam dia asup Islam Jawa bakal Islam kabeh Rara Santang sarua adikna mimpi bertemu dengan Rasulullah selama 3 malam karena dorongan hidayah sudah kuat ulaheun ku bapa lagi kabur di Bogor berangkat di Pajajaran
Kamana ke Cirebon belajar di itu tentang Islam, belajar ke Syekh Zatul Kahfi. Di Syekh Zatul Kahfi selesai pesantren di itu titah berangkat ibadah haji melaksanakan rukun Islam anu kalima, berangkat ke Mekah dan can aya pesawat terbang atuh lalu hur ilmu anak Prabu Siliwangi hiber di Cirebon teh geus aya di Mekah we. Datang kan itu selesai melaksanakan ibadah haji titah ngaguru titah mas santren deui di Mekah ka guruna Syekh Zatul Kahfi nyatana Syekh Bayanillah. Selesai mas santren di Syekh Bayanillah kian santang langsung dibere ngaran Islam, ngaranna Raden Rahmatullah. Nah kemudian ditawih ke Jawa cek Syekh Bayanillah maneh gara balik ke Jawa sebarkan Islam di tanah Jawa. Dibere peti eusina teh pasir Mekah di mana ieu peti muka pasirna muruluk didinya pitempateun anjeun hiber di Mekah. Pas datang di daerah Garut eta peti muka muruluk tanah didinya di mana digodog tapak suci Garut. Mata Garut teh asalna tina bahasa Arab korut teh peti ngan di Arab basirkeun jadi Garut. Mata lamun aya habaib lamun maca hadis galan nabiyu eta teh qalan nabiyu ngan make kopna teh Arabna Arab basir digakeun. Mata korut jadi Garut. Didinya di patilasanana Prabu Siliwangi atau Prabu Kian Santang putan Raden Rahmatullah digodog tapak suci Garut anu sok dijarahan kurang sadayana. Ai adina Rara Santang can beres mas santren can lulus. Beres sorogan ka guruna sok ngalaksanakeun tawaf sunnah di Mekah. Selesai salat ngalaksanakeun tawaf sunnah weh di ka pasantren. Sultan Syarif Raja Mesir istrinya permaisurinya meninggal dunia, Syarifah Mudain. Nah kemudian Sultan Syarif hayang gaduh istri deui dikumpulkan tentarana cok pangneangankeun aing awewe cek Sultan Syarif tapi hayang nu mirip jeung Syarifah Mudain pan bingung eta pa tentarana di mana teh aing neangan awewe nu sarua ieu aya di dieu aya. Subhanallah horeng di dia Syarifah Mudaim teh aya apa? Subhanallah ya Allah ya Karim. Di teangan ka tiap negara teh aya horeng nyumputna aya di dia. Sampai ke Irak, ke Iran, ke Mekah, ke Madinah teu kapendak. Kapangi lain dia. Cek presidena, cek komandan ieu tentara Sultan Syarif geus karena geus bingung neangan ka mana-mana teu kapangi. Ayeuna urang umroh lah urang meta petunjuk ka Gusti Allah sugan aya cenah awewe anu mirip jeung Syarifah Mudaim. Ayeuna selesai pas keur caralik selesai tawaf selesai umroh ningali aya awewe keur tawaf ditingali ditelak-telak beuki deukeut ditingali ieu radar sarua jeung Syarifah Mudaim dedeganana wajahna putihna kumaha pas deketan percis mirip pisan laporan ke Sultan Syarif. Akhirnya dilamar sampaikan ka diterima jadi pamajikan Sultan Syarif Raja Mesir. Saha Rara Santang adina Kian Santang. Ngan diganti ngan cek Sultan Syarif lamun geus jadi pamajikan kula pokona ngaranna ge hayang diganti jadi Syarifah Mudaim. Matak di ngaranan we Rara Santang teh jadi Syarifah Mudaim. Itu mah anak ti Prabu Siliwangi bukan zuriyahnya Rasulullah. Anu zuriyah Rasulullah mah ti bapakna ti Sultan Syarif ngan istrina ngantunkeun itu ge sama ti ahlul bait. Maka dari pernikahan Sultan Syarif dengan Rara Santang yang bernama Syarifah Mudaim menghasilkan dua anak, Syarif Hidayatullah dan Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah setelah belajar Islam ditauih ku bapana ka Jawa tuturkeun mamang maneh Raden Rahmatullah sok bantuan dakwah Islam di Jawa. Wih ka Jawa ngan eta Syekh Syarif Hidayatullah muraqabahna di Gunung Jati matak disebut Sunan Gunung Jati. Aya deui Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga mah dulu dia anak seorang kadipaten. Mun ayeuna meureun anak seorang bupati. Hanya di saat itu terjadi ketimpangan sosial, Pak. Pajak dari masyarakat diambil, dipungut di setiap daerah, dikumpulkan, dibawa ke pemerintahan. Sementara tidak dialokasikan lagi untuk kepentingan masyarakat. Akhirnya masyarakat banyak yang miskin, masyarakat banyak yang kelaparan. Di situ hati Raden Said mulai tergugah. Kieu carana teu adil ieu pamarentah. Kebetulan Raden Said itu ilmu kanuragannya tinggi, Pak.
Di saat itu tidak ada pemuda setinggi ilmu Raden Said. Kemudian dia pakai topeng, tiap malam asup ke gudang pemerintah, nyanakan beas di pangulan dibawa ka leuweung. Datang ka leuweung keur manggul beas, penak jeung aki-aki, dedegan jangkung badag, make jubah warna hejo, make udang mawa itek segede bitis tina emas. Cek Raden Said, ya aki-aki wah ka power ya. Lempang sorangan di leuweung mawa itek segede pitis tina emas. Mun direbut ku aing beunang ieu itekna, jual ku aing ka pasar Malingping, mate jadi duit ratusan juta, belikeun kana beas, bagikeun ku aing ka masyarakat. Hatinya sudah baik, ingin selalu membantu orang-orang yang lemah. Dan ternyata setelah dicanak eta itek direbut ya aki-aki tadi, lain kalakah beunang itekna, pean Raden Said ambles ke jero bumi. Makin ditarik makin jero, makin ditarik makin jero amblesna. Sadar diri yang dihadapi bukan kakek-kakek biasa. Jadi nyamenta hampura, bah abdi hampura tos culangung ka abah, tos sul adab ka abah. Dan abdi tos dihampura ku abah, abdi hayang ngaguru ka abah. Abah teh saha? Geus teu kudu hayang nyaho kaula saha. Pokokna lamun anjeun hayang ngaguru ka kaula, aya syaratna cek eta aki-aki. Naon cenah bah syaratna? 1, tinggalkan pekerjaanmu yang seperti ini. Tujuan kamu baik ingin membantu orang-orang lemah. Tujuan kamu baik ingin membantu orang-orang miskin. Tapi dengan jalan merampok seperti ini, Islam tidak mengajarkan seperti itu. Maka tidak muraqabah ke Allah untuk membersihkan diri dan jiwanya. Cek eta aki-aki, ya kaula rek ngaijazahkeun hiji doa ka anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sagira wa fi a'yunin nasi kabira. Cek Raden Said, qabil tuh bah. Sok tuturkeun abah. Di bawah eta itek ku eta aki-aki ditangcepkeun di sisi wahangan. Cek eta aki-aki diuk dia didinya. Baca eta doa, ulah wani ngeser sanajan sajengkal sanungtung kaula can datang deui ka ieu tempat, menguji kesetiaan seorang murid kepada guru. Ya Allah subhanallah, Raden Said benar-benar menjadi murid yang sangat setia kepada gurunya. Teu wanian sanajan geus cangkel geus lapar kumaha terus ditahan sanungtung guruna can datang ka dinya. Ini contoh ke orang mau jadi santri, taat dan patuh kepada guru. Ini kunci keberkahan ilmu kita. Cari ridho guru, sehebat apapun ilmu kita. Kalau guru tidak meridhoi kita, jangan punya harapan akan berkah hidup dunia akhirat. Naudzubillah min. Istri, cari ridho suami. Anak, cari ridho orang tua. Allah turunkan ridho untuk anak ada di kedua orang tuanya. Allah turunkan ridho untuk murid ada di sang gurunya. Allah turunkan ridho untuk seorang istri ada pada suaminya. Tilu benang kurang ridona, insya Allah Allah akan meridhoi kita, berkah hidup kita dunia akhirat. Calik jadinya Raden Said terus sapoe 2 poe 3 poe nepi ka sabulan 2 bulan 1 tahun 2 tahun eta jukut nu didiukan ku Raden Said gigireunana geus kala luhur, anu tadina aya pucuk awi geus jadi rungkun. Bayangkeun pucuk awi geus jadi rungkun sabaraha taun. Eta aki-aki datang di kadinya, pas ditingali geus teu katingali Raden Said geus katutup ku rungkun. Pas dibukaan rungkuna, dibukaan ruyukna, pas ditingali geus lukutan awakna. Dikasisikeun lukutna dibersihan, katingali wajahna anu sakitu muda belia tadina mulai ngeriput seetik-seetik. Rambut nu tadina sakitu hideungna mulai loba nu barodas. Tadina jangotan sampai ngamai jangot geus nepi kana nyentuh kana tanah. Allahu Akbar. Pas ditinggali dak dihudangkeun, Said hudang. Pas hudang, Allahu Akbar, ningali kicep ka ditu ka dieu rungkun wungkul. Ternyata eta aki-aki Sunan Bonang, seorang waliullah nu diguruan ku Sunan Kalijaga. Calikna di dinya lila nepi ka meunang gelar di Sunan Bonang disebut Sunan Kalijaga. Pedah muraqabahna di sisi wahangan. Di Bogor ge loba, di Banten nurutan nganti balik Sunan Jaga Kali. Karya nyekel jejer sisi wahangan. Aya nu sok musep aya? Sarua jeung uing resep musep. Yang penting tong ninggalkan ibadah insya Allah. Bagaimana Islam masuk ke tanah Jawa? Ya Allah ya Karim subhanallah. Saya teringat tahun 2001 saya berangkat ke Kediri, naik bis di Kediri di terminal mau ke pesantren Fathul Ulum. Romo Yai Haji Hanan Maksum. Di situ saya naik bis, ada seorang pengamen, rambutnya panjang diikat di belakang, pakai topi dibalikin ke tukang.
kemudian calana lepisna tengah tuurna di bolongan handap dirawis-rawis nyekel gitar aing laguna aneh kan. Kalau di kita mah pengamen nyanyinya nyanyi artis-artis yang biasa dinyanyikan sama artis. Kalau itu mah lain, saya asa karaka denge Allahu Akbar cek abdi kieu ieu lagu naon pas dengekeun ler iler tandure wasumiler ta ijo royo da senggo pengantin anyar bocah angon penekno blimbing kuilu nyulu penekno kanggo masudodot ira dodot ira kumitir bedah ing pinggir dondomone jumatane kanggo seba mingko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sora hore yo sora hore kenahan beli kaset dari pasar Malimping insya Allah ayah. Ternyata pas sampai ke pesantren seminggu di sana saya main ke perpustakaan sore-sore selesai ngaji buka-buka kitab buka-buka buku di situ ada buku yang mengkisahkan 9 wali yang menyebarkan Islam di tanah Jawa. Dimulai Syekh Syarif Hidayatullah, nepi ka Sunan Bonang, nepikeun ka Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan Kalijaga. Pas lebah Sunan Kalijaga dibuka kapanggih ieu lagu nu dinyanyikeun ku pengamen di jero bis, ternyata itu lagu ciptaan Sunan Kalijaga. Makin tertarik saya untuk mempelajari dan melihatnya. Iya bener iya asal dilagukan ku pengamen dina bis teh ieu laguna. Pas dibaca sarua laguna, pas ditingali hartosna, masya Allah subhanallah. Cek Sunan Kalijaga ler iler tandure wasumiler, wahai masyarakat tanah Jawa ye tandur pelak pare wasumiler tos lilir tos jadi tak ijo royo da sengguh pengantin anyar pare nu kakarak jadi warnana hejo kalau dalam kehidupan seperti pengantin baru. Indahnya melihat padi yang baru tumbuh, indah dipandang mata, sejuk ke hati. Betul. Makanya banyak orang-orang perkotaan lari ke kampung hayang mesel tempat nu aya sawah anu aya kulahan. Kenapa? Saking indah melihat padi yang baru tumbuh. Artinya apa? Kata Sunan Kalijaga, Islam sudah masuk ke tanah Jawa. Wahai orang Jawa, ayo memeluk agama Islam, ayo kembali kepada agama Allah. Ajaran Islam mengedepankan ukhuwah, persaudaraan, bukan permusuhan. Bagaikan padi yang baru tumbuh, bagaikan pengantin baru. Sok tinggali pengantin anyar. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Pak, gendong, kapru bawa ke kamar. Tetep ngomong ke heula. Daras gitu, Pak. Coba ibu tos karolot loba anak loba incu balik ngaji ngomong ke salaki, bah gandong atuh digandong moal digandong ngan dibebeutkeun harita keneh kolot-kolot loba laga. Jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli pisitan, paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan diciwit ku salaki nepi ka genteng rek getihan tengah mah kalau kaca cadelan ubit agi cenah ciwit deui mun ubit agi pan keurangnya pengantin mah kitu sok cacadelan wae. Selaki sok udud wae meureun di kamar seep rokona berangkat ke warung malam pertama teh. Pamajikan mah diuk we nasopan nungguan salaki. Dalila meureun salakina can datang keneh we pas datang teh pan cacadelan pamajikanana. Anak aeti cenah ka mana wae sih mun anak aeti. Salakina ngahulang cek salakina jeung cacadelan kieu pamajikan aing. Nurutan salakina etel oko. Meser rokok mun etel oko. Salaki balik di warung meureun pahareudang mukaan baju kancing lalesotan pamajikan ngagorowok encing encot. Naon ning encing encot paling kancing lesot. Salakina kapalang aing nurutan neng na acuna amak. Naon kang na acuna amak rek na kasurek na samak salaki. Indahnya pengantin baru. Subhanallah, ya Allah, ya Karim. Islam datang rahmatan lil alamin, mengedepankan ukhuwah persaudaraan, apalagi kita sesama umat Islam, Pak. Kalau kita pecah belah, orang kafir yang akan tepuk tangan, betul.
Gara-gara beda bendera, beda pilihan, wah silaturahmi acak-acakan, naudzubillah, amin. Sayang sekali kalau kita seperti itu. Mari kita bersatu kembali. Ketika ada pilihan presiden, pemilihan kepala daerah dan lain sebagainya, anggaplah itu satu pertandingan, satu perlombaan seperti kita melihat tinju. Mike Tyson tinju lawan Holyfield, siling gepuk na panggung, siling tonyok, can anu ngagubrak terus siling tengah. Geus beres tinju mah diakurkeun deui ku wasit, sasalaman deui, siling rangkul deui. Ini kan namanya perlombaan. Di dunia ini pasti akan ramai seperti itu. Artinya yang harus kita jaga adalah ukhuwah Islamiyah kita. Duduluran Islam orang jangan sampai pecah ila yaumil kiamah. Ngarah orang di akhirat ke bisa siling tulungan. Amin. Buah mah anu bakal nulungan orang di akhirat eta jalma nu pang dipake ewana ku urang. Rasulullah saking dibencinya oleh orang Yahudi, Pak. Tapi sikap Nabi seperti apa? Ada orang Yahudi buta duduk di pinggir jalan. Nabi setiap hari lewat ke situ, ku Rasulullah dihuapan langsung nganggo pandangan Kangjeng Nabi, dilebetkeun kana bahamna. Padahal orang Yahudi tersebut orang yang paling benci dengan Nabi. Ku Kangjeng Nabi dihuapan. Kangjeng Rasul ngantunkeun alam dunia diganti ku sahabat. Pas dihuapan cek eta orang Yahudi, ini bukan tangan yang biasa nyuapin saya. Apaleun tina rasana, apaleun tina seungitna pandangan Rasulullah. Terus kamu tahu nggak siapa orang itu yang suka nyuapin kamu? Oh kan saya kan buta, nggak tahu saya. Boleh saya tanya? Silahkan. Kamu orang Yahudi? Iya saya Yahudi. Siapa orang yang paling kamu benci? Jawaban orang Yahudi yang buta, yang paling aku benci seumur hidupku adalah Muhammad bin Abdullah. Kalau aku melek, aku pegang senjata, aku bunuh, itu namanya Muhammad. Sampai seperti itu, saking bencinya ke Rasulullah. Pas dibejakan ke sahabat, yang setiap hari nyuapin kamu, itulah Rasulullah Nabi Muhammad yang paling kamu benci. Langsung minta disaksian, baca 2 kalimat syahadat hari takane. Ternyata saya tertipu oleh orang-orang kafir, tertipu oleh orang-orang Yahudi. Mereka menganggap Muhammad adalah orang yang akan menghancurkan akidah saya. Tapi ternyata Muhammad adalah orang yang paling lembut kasih sayangnya, subhanallah. Sampai masuk Islam. Di mana? Tina sabar dan kemuliaannya hati Nabi. Segitu kepada orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir. Apalagi kepada umatnya. Maka ketika Nabi dan kita semua dihidupkan kembali dalam mahsyar oleh Allah Subhanahu wa taala, saking cintanya Nabi kepada umat, yang dihidupkan pertama oleh Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dipanggil bukan ayahnya Sayyidina Abdullah, yang dipanggil bukan ibunda Sayyidina Aminah, bukan cucunya Hasan dan Husain. Yang dipanggil Rasulullah adalah ummati, ummati, ummati. Mana umatku? Lagi kumpulkan dia. Itu dipanggil orang umatnya, saking cintanya Nabi. Bahkan ketika Rasulullah akan sakaratul maut, malaikat Jibril geus teu wantuna ningali pamanten Rasulullah, nepikeun kam ngabelokeun pamanteuna. Malaikat Israel teu tega rek nyabut ruhna Kangjeng Nabi. Apa kata Nabi? Silakan Israel, ini tugas kamu, cabut nyawa saya. Dicabut sakedik-sakedik ti anak. Pas lebah bitis cek Kangjeng Nabi, wahai Jibril, coba tunda sekenap. Ya nyeri amat dicabut nyawa teh geuning ieu. Rasulullah sampai keluar keringat, Pak. Itu Rasulullah merasakan sakitnya dicabut nyawa. Itu Nabi kekasihnya Allah masih merasakan sakitnya dicabut nyawa. Sampai kena betisna, minta ke malaikat Jibril lewat Israel. Tolong malaikat Israel berhenti dulu sebentar. Apa kata Nabi yang diingatkan oleh Rasulullah ketika sakaratul mautnya? Bukan keluarganya tapi kita umatnya. Apa kata Nabi? Wahai Israel, ya Jibril, tolong sampaikan kepada Allah, geuning nyeri ya sakaratul maut teh, dicabut nyawa teh nyeri cek Rasulullah. Tolong sampaikan permintaanku kepada Allah untuk umatku ketika dicabut nyawa. Tolong jangan diberikan rasa sakit sedikit pun. Itu permintaan Nabi kepada Allah. Jangan dikasih sakit sedikit pun, tolong sampaikan kepada Allah. Biar sekarang timpakan kepada saya semuanya rasa sakit umatku ketika dicabut nyawa oleh malaikat Israel. Nabi sampai ingin mengorbankan seperti itu. Rasa sakit dicabut nyawa seluruh umat Nabi miliaran, Pak. Satu orang saja cabut nyawa, seperti apa sakitnya, sampai digambarkan tidak ada bedanya seperti dicincang 70 pedang yang sangat tajam. Allahu Akbar. Ku Nabi rek ditanggung sadayana saking cintanya Rasulullah kepada umat.
tinggal kita cinta kita kepada Rasulullah. Mari kita tanya, apa yang sudah kita perjuangkan untuk Rasulullah? Apa yang sudah kita perjuangkan untuk membela agama Allah? Sampai kana, sampai kapan? Ya Allah ya Karim, minimal mari man ahya sunnati faqad ahabbani, kata Nabi. Siapa orang yang menghidupkan sunnahku, maka mereka akan mencintai aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, dan orang yang mencintai aku akan bersama-sama aku nanti di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, jangan sampai Islam tinggal nama, mangga urang laksanakeun deui syariat Islam insya. Makanya untuk mendidik anak pun diarahkan oleh guru-guru kita. Cek kiai, cek keur hamil, keur nyiram, mohon cenah mama sabaraha bulan, 4 bulan. Da karasa cenah usik na beteung, terus ditiupkeun ruh ku malaikat. Usik na beteung ibu. Disebut we cek urang Bogor mah nyiram, cek urang Jakarta mah ngidam. Awe keur nyiram sok loba bijil penyakit, ningali sangu bau nepos salaki ijid nu mito haliwat asayang utah. Tapi ningali duit mah anger we molotot. Can pernah saumurna ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit, can pernah. Kali-kali awak teh kana duit, cek bapak lumayan ewa kana duit mah sing lila we nyiramna. 7 bulan selamatan deui tah 4 bulan aidakan walimatul hamli walimatul butun, selamatan kandungan nu diangoskeunana Al-Qur'an surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin, bahkan ada yang sampai 1 khatmil Quran. Prenatal education, memberikan pendidikan sebelum lahir kepada anak. Ada edukasi awal sebelum anak lahir ke alam dunia, geus direkamkeun Al-Qur'an. Kenapa? Kita sadar diri, kita makhluk Allah yang diciptakan Allah, yang dibaca pun kalam Allah. Alhamdulillah. 7 bulan salamatan deui, 8 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Dan biasana pan pamajikan keur-keureuneuf bulanna masuk cara rape meureun ngagoler tengah imah. Ai salaki balik gawe kurang perhatian. Ningali pamajikan pedah ngagoler wae meureun melotot balik gawe teh umusya ti isukeun ngagoler pagawean teh. Pamajikan meuni singkat ngajawabna bawaan orok. Cek orok mah jero beuteung nyalahkeun aing. Ya Allah subhanallah. Di situ saat ibu akan melahirkan anak, maka di sini Pak tanda setia kita kepada istri, sok mangga tunjukkeun. Urang geus sarua salaki. Lain ngan saukur pamajikan anu kudu patuh dan taat kepada perintah suami. Bukan hanya istri yang harus mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami, yang harus menawarkan diri ketika akan tidur. Kita pun suami harus setia kepada istri sepanjang hayat kita. Insya Ibu punten, lamun ibu arek ngajuru salaki ngabaturan ibu atoh teh. Apa ibu? Alhamdulillah. Borosot lahir di situ Pak, adanan cepil anak belah kanan, komatan cepil belah kiri. Tujuannya apa? Rasulullah ketika cucunya Sayyidina Hasan dan Husain lahir, Nabi anu ngadanan, Nabi anu ngaikomahan. Langsung diadanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beres jadanan di komatan baberang bari ngolesan beteung ibu make minyak galeno. Neng sok nya manu ngajampena. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah, wajurak wajurig wakunta wakunti wana wani wawuh matak wani oge wawuh. Eta bahasa baberang. Beres dirinya langsung 7 poe ti sabrak lahir ayyuh sina ismahu, baguskeun ngaran anak, waris nama yang baik yang sesuai dengan aturan Islam insya Allah. Kan di kita Pak maaf pantas Nabi sampaikan Islam tinggal nama, ngawaris ngaran ka anak bae geus loba nu teu make ngaran Islam ayeuna. Sampaikeun ka akina hayang wau ka ngaran incu saminggu ngapalkeun teu apal-apal. Kenapa? Karena bukan nama yang Islami. Nauzubillahi min dalik. Coba tingali punten sabodo-bodona kolot urang kapungkur rek ngawaris ngaran ka anak sok naros heula ka mama ka kasepuhan, naros ka kiai mama cenah punten bade ngawaris nami kedah saha, nami putri abdi, nami putra abdi. Otomatis kalau ulama yang memberikan nama, kalau kiai yang memberikan nama, pasti dikasih nama yang sesuai dengan ajaran Islam. Betul. Sok cenah nama nyanak tina ngaran nabi sanamina Ibrahim, nu ieu Ismail. Pan bagus eta. Ieu mah geus gede digararanti. Keleutik Ibrahim aing geus gede, saha ngaran euy? Bram. Ismail jadi Mekel.
Ya Allah ya Karim, jangan, nama sudah baik jangan diganti, sudah pertahankan sampai akhir hayat kita. Aya deui bapak-bapak anak abdi opat cenah lalaki kabeh arek make ngaran malaikat, mangga silakan. Nu kahiji Jibril, kadua Mikail, katilu Israfil, kaopat Ijrail. Anak geus gede berangkat gawe kabeh ke Jakarta. 2 bulan kemudian indungna gering ripuh. Ditelepon, balik kabeh ya anak. Indung maneh ke gering ripuh. Nu pertama datang Ijrail. Cek salakina, mah Ijrail geus datang, aing can hayang pae. Parang sana malaikat Ijrail merpuku anak nu datang. Ya Allah ya Karim subhanallah. Aya deui ibu-ibu boga anak sampai 10 poe can ngaranan. Pak, anak urang teh geus rek 10 poe can dibere ngaran. Geus nanya can ka kiai. Cek salakina, lah atuh mi ala kadar ngaran bapak ge bisa. Lahirna poe naon? Perbo jam baraha? Bada asar, cuplak puseurna Jumaah, ngasemi sarboah. Kenapa nama harus baik? Karena nama adalah doa. Ketika nama kita baik sesuai dengan aturan Islam, insya Allah akan jadi doa untuk kita. Amin. Beres tidinya hikmahna ketika anak lahir di adanan di komatan, ketika anak hidayatul aklinya sudah mulai berfungsi, anak sudah mulai diajarkan ibadah, ngadenge adzan di masjid, kolot macan nginstruksikeun canitah berangkat ke masjid, tapi anak geus nolong berangkat ti heula ka masjid. Siapa yang tidak bangga lihat anak seperti itu? Atoh nu aya naha teh. Alhamdulillah. Karena anak tileutik teu diadanan, keur 4 bulan teu dibacakeun Quran, lahir teu diadanan, tidak dididik ke jalan agama, akhirna naon nu aya? Teu wauh ka masjid, teu wauh ka madrasah, teu wauh kana Quran. Sampai hari ini umat sudah banyak yang terhipnotis oleh HP sekarang, lupa dengan Quran dan zikir kepada Allah. Betul? Isuk HP, berang HP, peting HP, sampai mau tidur HP, bangun tidur HP. Al-Quran sudah tidak dipegang lagi, tasbih sudah dilepas, zikir sudah tidak lagi. Makanya alhamdulillah guru orang doakan sini dipanjangkan umurna Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka lah beliau-beliau lah yang selalu mengajak kita berzikir kepada Allah. Malam Jumat orang ajakan marhaba, malam Jumat orang diajakan zikir, manaqib dan Syekh Abdul Qadir Jailani, Jawahirul Ma'ani, Jawahirus Saniyah, salawat nariyah dan lain sebagainya. Ya Allah ya Karim, kita masih diajak berzikir mengingat Allah di sela-sela sekarang zaman seperti ini, di mana orang sudah banyak terhipnotis oleh HP, sudah lupa dengan berzikir kepada Allah, hanya menyempetin waktu sholat 5 menit, main HP-nya 5 jam. Naudzubillahi min. Ya Allah ya Karim, akhirnya apa? Masjid pada kosong. Itu kata Nabi, masjidnya agreng tapi isinya kosong, tidak ada Allah. Komo subuh-subuh pasukan inti we tiluan hiji ngahudangkeun coba gerara rodang. Ya ayo yang qayyum, punten lain ngaledek aki-aki, justru kita bangga usia sudah hampir 100 tahun masih bisa menjalankan kaki ke tempat ibadah. Kenapa kita yang masih muda berat melangkahkan kaki ke tempat ibadah? Betul. Beres amal-amalan nu adan mahna keneh da can anu datang nu sejen. As-sholatu khairum minan naum. As-sholatu khairum minan naum. Beres adzan gedep puruk salat sunah, datang baturna duaan, baris tiluan salat sunah qobliyah subuh. Beres salat sunah qobliyah subuh, dariuk wariridan nungguan imam, beki berang imam can datang keneh wae. Tuh ahli ilmu teu aya mah hese, keblinger, kiai teu aya maripuh. Nu hiji nanyakeun, "Ustaz ka mana?" Geus berang can datang keneh wae. Nu hiji aki-aki meureun tatangga Pak Ustad apaleun, "Eueuh cenah Pak Ustad keur ziarah ka Cirebon can balik." Heunung imaman saha ieu? Siling dorong tiluan mundur kabeh, Pak. Cek nu hiji aing keur ziarah bisi nyungkruk. Cek nu saurang aing teu apal suratna. Cek nu hiji aing mah komo teu bisa. Geus maneh we ka hareup. Siling dorong mundur kabeh. Pas bingung neangan imam eueuh, nu tilu eueuh nu maju hiji acan, datang baturna saurang aki-aki keneh. Assalamualaikum. Cek nu tiluan kebeneran batur urang datang, urang rejeng ku tiluan di tang imaman. Nu karak datang didorong dipaksa di tang imaman ka hareup. Tu batur mundur maju jabalulungu keneh. Mung aing jieun salahan. Wah, daripada teu berjamaah
maksakeun ka hareup rek ngimaman bari teu biasa mangkaning lulungu memeh ngimaman ngomong heula awas ya teuing jerikeun aing usali warna subuhi Allahu akbar da mamun lagi aki-aki kabeh Allahu akbar baca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin eta Fatihah sakitu capetang apal ti leuletik malum teu biasa dipake ngimaman keder Pak. Batur goiril meh nama gurawil goiril maghdubi alaihim waladdallin cek nu tukang mending ngagerem musola ku tiluan eta imam beres waladdallin cicing nangtung salila-lila orang imam keur bingung Pak rek langsung ruku aing sok sieun salah da imam sok maca surah nu sejen deui rek cicing beureun rek maca surah nu sejen apalna ge sapotong-sapotong daripada salah aing mending cicing imam salila-lila nu tukang beuki ngeleter tuurna hiji ngagorowok da teu kuat meureunna diem bae baca suratna delingan tah maca surat nu sejen kalekah nemalan naon atunya ngobrol hajuna mah tapi dah imamna meureun kadengenan sok kuliah wae cek nu tukang geus kuliah we kuliah dibaca kuliah sakata berangna sakapanggihna kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum ma'budun ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abidun ma abud wala ana abidu ma abadtum wala antum abidun ma abud wala ana abidu ma abadtum cek nu tukang ya antum deui abud deui lakum dinukumna teu kapanggih bejaan kuno tukang mam lakum nemalan dewe lakum aing poho lagum dinukum waladhdallin amin deui wae ya Allah ya Karim subhanallah imam cicing makmum ngomong dari tukang saurang ganti suratna nemalan dewe naon atuh cek nu tukang inna maksudna inna atoyna pendek kabeh tereh beres dipapai deui inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar cek nu tukang muter deui wae fasholli inna kesal lu tukang nembalan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jampe paeh dibaca akhirna ya Allah ya Karim subhanallah maka mari ajarkan Al-Quran kepada anak-anak kita insya sekarang lagi tumbuh Pak di Indonesia ribuan bahkan puluhan ribu pesantren tahfidz Quran di tiap pelosok sekarang tapi kita jangan bangga dengan hafalannya bukan bangga anak kita sudah hafalnya. Mari kita lihat bagaimana pengamalan daripada Al-Quran tersebut. Bukan hanya menghafal, pelajari isi dan kandungannya. Kita baca Quran saja ada ilmunya, harus benar bacaannya. Betul. Di kadang-kadang anak suruh hafal Quran, tajwidnya nggak benar. Bacaannya nggak sesuai dengan aturan ilmu qiraahnya. Yang ada anak hafal Quran, kau nges apa cangkem, tapi bacaannya salah sampai dewasa susah dibenarkannya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, masih banyak ilmu yang harus kita pelajari. Kemampuan anak kita menjadi hafizul Quran, alhamdulillah, bangga kita subhanallah. Tapi jangan lupa Al-Quran ada tafsirnya. Al-Quran membacanya harus ada ilmu alatnya dan lain sebagainya. Ini semua harus kita kaji, semua harus kita pelajari. Setelah anak kita, maka kata Nabi, setelah 7 hari tadi anak dikasih nama yang baik, diakikahin, cukur rambutnya, ayyu'allimahul kitabah, ajarkan Al-Quran,
ajarkan nulis bahasa Arab, ajarkan Al-Quran kepada anak-anak kita. Karena kata Nabi, ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Quran, karena Al-Quran bakal nyafatan orang di yaumil qiyamah. Banyak sekarang orang tua yang merasa bangga sekali, berbijak ke tiap tetangga, setiap orang yang ketemu, doain anak saya sudah hafal Quran 30 juz, anak saya sudah hafal Quran 30 juz. Merasa paling bangga, paling hebat. Padahal bukan hanya hafalannya, tapi isi dan kandungannya. Justru dari sekian 100% umat Islam yang ada di Indonesia, di seluruh dunia, mungkin hanya 2-3% orang yang mengamalkan isi dan kandungan Al-Quran. Kenapa? Mereka tidak pelajari tafsirnya, mereka tidak pelajari makna daripada Al-Quran yang dibaca. Akhirnya tidak tahu yang dibacanya ini, tujuannya ini, tidak tahu. Makanya ulama-ulama kita mengajarkan ilmu-ilmu Allah dengan berbagai macam fun, diajarkan kepada kita. Subhanallah, muliakan ulama kita. Siapa yang memuliakan ulama sama dengan memuliakan Rasulullah Nabi kita Muhammad SAW. Bahkan ketika ulama sudah tidak ada, kita ziarah kepada ulama, baik yang sudah tidak ada ataupun yang masih ada. Ka'annama zaroni fa ka'annama zaroni, kata Nabi, seperti berziarah kepadaku, saking memuliakannya ulama Rasulullah. Subhanallah. Yang ketiga, wa masajiduhum, tadi masjid, orang bangga bikin masjid, isinya kosong dari Allah. Yang keempat, yang terakhir, wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Akan bermunculan manusia-manusia bodoh nanti, kata Nabi, tidak pernah belajar ilmu agama, tidak pernah ngaji ke kiai, tidak pernah bertanya kepada ulama, tidak pernah pesantren, tapi ngadak-ngadak berani mengaku menjadi ulama, berani mengaku menjadi ahli ilmu. Min indihim takhrujul fitan wa fihim ta'ud, dari mulutnya dikeluarkan fitnah dan kesesatan. Wa fihim ta'ud, dan fitnah itu Allah kembalikan kepada mereka. Bukti nyata, Pak, di catatan MUI Pusat di Bogor saja sudah berapa orang sampai hari ini yang berani mengaku menjadi nabi palsu. Di Bandung berapa orang, sampai tukang cilok ngaku jadi nabi palsu. Di Sulawesi anu ngaku jadi nabi Khidir. Ya Allah ya Karim, padahal orangnya bodoh. Ketika diinterogasi oleh polisi, alasannya apa? Keluarganya lagi stres, padahal bukan stres, bodoh, tapi ingin mendapatkan meraup keuntungan. Akhirnya di Bogor saja terjadi seperti itu, Pak. Tapak di Gunung Salak 40 peting, beres tapak ngaku menang risalah, ngaku menang wahyu, ngaku jadi nabi, pengikutnya sudah puluhan ribu orang. Dari mulutnya yang diajarkan bukan agama Allah, bukan ajaran Al-Quran, bukan tafsir Quran, yang diajarkan min indihim takhrujul fitan, kata Nabi, fitnah, fitnah, fitnah dan kesesatan yang diajarkan. Akhirnya MUI Pusat turun, diinterogasi dengan aparatur pemerintah, ternyata ajarannya sesat dan menyesatkan. Wa fihim ta'ud, kata Nabi, fitnah itu Allah kembalikan kepada mereka, penjara 5 tahun. Ini akibat kebodohan. Kemudian apa lagi? Perempuan di Jakarta ngaku jadi malaikat Jibril, Lia Edan, ditewak ke polisi. Hebat, polisi Indonesia bisa newak malaikat. Hanya disayangkan malaikatnya malaikat palsu. Selesai di penjara, telila ajar keneh kadangnya maut Lia Edan, aneh ayam malaikat maut. Ya Allah ya Karim, naudzubillahi min dzalik. Maka mari kita yang punya anak, yang punya cucu, pesantrenkan anak-anak orang sederhana, titipkan kepada guru-guru kita kalau kita belum bisa membimbingnya. Ulama baik, kiai baik, ustad baik, anak-anak dipalesantrenkan. Piraku orang anu lain ulama tidak mau masantrenkan anak, siapa yang akan menolong kita nanti? Karena derajat anak di Al-Quran, satu, ada anak yang menjadi qurrata ayun, yang kedua ada anak yang menjadi adul lakuma, yang ketiga ada anak yang akan menjadi itkun minan nar. Aya anak anu ngamusuhan di dunia nepikeun ke akhirat, kita sholat tedaik, kita ngaji tedaik, ngamusuhan kolot di dunia keneh, datang ke akhirat ketika melihat orang tuanya sudah di sorga, anak di neraka sedang diberikan cairan nanah dan darah yang sudah dimasak oleh api neraka. Anak kecerit, Gusti abdi terido kolot abdi diasupan ke surga ku Gusti. Ke di dunia abdi teh sholat, ke di dunia abdi teh pesantren ke kolot abdi, ayeuna ngeunah kolot abdi di surga. Gusti seret kolot abdi asupun ke dikana neraka. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim
wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut dikunci, tangan yang berbicara di hadapan Allah, kaki jadi saksi. Cek leungeun bapana di surga, Gusti abdi anu nungtun lagi ka pasantren keur di dunia, abdi anu ngajingjing kalengblek nake, nu ngajingjing kadung kardus nake abdi cek leungeun, cek peana abdi Gusti anu mapai-mapai gelengan sawah, mapai-mapai sisi lamping nepi ka abdi labuh, nepi ka potong ya cek suku, nepi ka bareuh abdi ku hayang-hayangna abdi daek ibadah ka Gusti, ku hayang-hayangna anak abdi boga ilmu. Tidak ada yang bisa dibohongkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada yang terakhir yang sebaliknya, anaknya akan menjadi itkun minanar, bisa menolong orang tua dari siksa api neraka Allah. Anak nangis di surga, kolotna keur dikeum di neraka. Anak cerik di surga, Gusti abdi nyuhunkeun fadl Gusti, kamurahan Gusti. Anak bukan minta keadilan Allah, karena Allah maha adil, tong minta keadilan Allah. Allah itu maha adil. Maaf ada cerita sedikit. Nabi Musa dulu, Nabi Musa di demo ke umatnya. Musa katanya Allah itu maha adil, katanya orang yang beriman kepada Allah, orang yang beribadah kepada Allah hidupnya akan bahagia dunia akhirat. Tapi ternyata Musa yang beriman kepada Allah sekarang hidupnya melarat, tidak punya apa-apa. Justru orang yang tidak beriman kepada Allah malah hidupnya banyak hartanya. Nabi Musa bingung, adeus setengah wengi ka Gusti Allah, Gusti abdi di demo ku umat nyuhunkeun keadilan Gusti. Cek Allah, Musa tong nyuhunkeun keadilan kaula, kaula maha adil cek Allah. Lamun anjeun hayang nyao keadilan kaula, sok isuk-isuk maneh berangkat ka hiji tempat. Tah tempatna di anu didinya aya tangkal gede, kemudian aya danau kecil, eta caina bersih kacida cek Gusti Allah. Maneh cicing tukang tangkal. Isuk-isuk Nabi Musa berangkat ke tempat. Bener katingali aya tangkal gede, nyumput Nabi Musa tukang tangkal. Diharapna aya danau kecil, isina air bersih, jernih, bening. Ternyata terkenal bahwa sumberan air itu adalah sumberan yang benar-benar langka. Semua orang hampir ngambil air dari situ. Nah, diilik ku Nabi Musa diintip, cek Allah sok tingalikeun ku anjeun, perhatikeun lamun anjeun hayang nyao keadilan kaula. Pertama nu datang kadinya adalah seorang jenderal. Dia naik kuda. Turun tina kuda, langsung mukakeun sapatuna, dikumbah peana dina eta danau, nyokot eta cai, dibanjurkeun kana mastakana, malah dieueut sagala sapali. Diminum oleh jenderal itu. Kenapa? Karena tahu itu adalah air yang sangat jernih dan bening. Nah, ketika jenderal itu ngambil air, tanpa disadari, ternyata dompet anu aya dina pesak, dina kantong luhurna murad. Eta jenderal ngeuheun, langsung pulang, naik lagi kuda, pulang ke rumahnya. Nabi Musa ngintip, Allah rek nunjukkeun keadilan di hadapan Nabi Musa. Tidinya datang telila budak leutik mamawa ember, titah ku indungna nyokot cai tidinya. Pas datang kadinya ningali aya dompet ngagoler, dibuka duit wungkul, eta budak lain nyokot cai, ieu dompet diasupkeun kana ember, budak langsung balik ngabret ka imahna. Diilik ku Nabi Musa diintip, naon ya rek kumaha ieu akhirna. Kemudian datang orang buta, make ieu atrok-atrokan kadinya, tujuan arek nginum eta cai. Datang kadinya telila eta jenderal anu tadi datang teh balik deui ka karak ngeuh nepi ka imah, dompetna murag. Cek jenderal moal salah, ieu dompet aing murag keur tadi aing nyokot cai di dinya. Akhirna datang kadinya aya kapanggih jeung nu buta. Nu buta karak nepi, ka karak diuk pisan di dinya, malah keur ngelapan kesang keneh. Pas datang eta jenderal nanyakeun ka nu buta, buta, maneh ningali dompet aing teh? Anu buta seserian, ai bapak pan abdi mah buta teh ningali. Rek ningali ti mana? Cek eta jenderal, di dieu eueuh jelema nu sejen, iwal anjeun nu aya di dieu. Maneh pura-pura buta pasti. Dompet kula geus disumputkeun ku anjeun. Keukeuh nu buta da teu rumasa teu ngaku, keukeuh ieu jenderal nuduh ka eta nu buta. Akhirna emosi nyabut pedang, nu buta disabet tiang kopeahna, disabet beheungna sampai ka coplok sirahna. Nu buta dimaotan, dipaehan ku jenderal. Jenderal pulang ke rumahna. Nabi Musa berpikir, Allah akan menunjukkan keadilannya di hadapan saya. Kuduna anu ditebas leherna budak leutik anu nyolong ieu dompet jenderal. Tapi kunaon di hadapan mata malah ieu nu buta anu dibunuh ku jenderal. Can kaharti ku Nabi Musa.
Akhirnya Nabi bisa ngades ke Gusti Allah. Gusti, abdi mah makhluk Gusti. Gusti Khalik anu nyiptakeun abdi. Gusti nu Maha Adil. Ngan abdi hoyong ditunjukkeun kejadian tadi siang teh kumaha eta teh. Nu sabener nu sejelasna. Cek Allah, Musa, kamu jangan melihat luarnya saja. Kamu manusia tidak tahu batinnya seperti apa. Kamu tidak tahu kejadian yang sebenarnya seperti apa. Aku Maha Adil kata Allah. Jangan coba-coba minta keadilanku. Aku Maha Adil kata Allah. Kenapa jenderal itu membunuh orang buta yang tadi? Bukan anak-anak yang ngambil uang jenderal. Musa, aku jelaskan sekarang kata Allah. Itu jenderal membunuh orang buta tadi. Orang buta tersebut dulunya seorang jenderal pernah membunuh orang. Yang dibunuh adalah bapaknya jenderal ini. Kisos pan, Pak? Yang kedua, kenapa anak kecil ini mengambil uang jenderal tadi? Ternyata jenderal yang tadi uangnya diambil oleh anak kecil, waktu kecilnya itu jenderal pernah mengambil uang bapaknya anak ini, sejumlah uang yang ada di dompet itu. Allah Maha Adil, tidak boleh dipinta keadilannya. Makanya itu anak di surga, ya Allah, abdi nyuhunkeun fadl Gusti, nyuhunkeun kamurahan Gusti. Kolot abdi keur disiksa di neraka ayeuna, abdi terang, abdi apal memang kolot abdi bodoh Gusti kana ibadah. Tapi abdi wasilah ke di dunia dipasantrenkeun. Ngajual itu ngajual ieu ku hayang-hayangna abdi bisa ibadah ka Gusti, hayang boga ilmu supaya kenal ka Gusti. Ngan ayeuna kolot abdi Gusti keur disiksa ku Gusti dina neraka. Abdi nyuhunkeun wios abdi disiksa dina neraka, kolot abdi ampura dosana angkat ka dieu ka surgakeun ku Gusti. Doa ahli surga tidak ada yang tertolak, semua dikabul Allah. Akhirnya orang tuana dihampura dosa, dibersihkan ku Allah, diangkat ke surga. Di mana? Tina hasil urang ke di dunia ngadidik anak di pesantren ke di madrasahkeun, dititipkeun ka ajengan ka ustaz ka kiai supaya bisa kana ilmu agama, akhirnya terang kana hukum agama, hirupna selamat dunia akhirat, bahkan nyelamatkeun urang jadi itkun minanar, membebaskan orang tua dari siksa api neraka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Mudah-mudahan ibadah urang sing ditampi ku Gusti Allah, dosa urang sing dihampura ku Allah Subhanahu wa taala, di mana urang dimaotkeun ku Allah sing husnul khotimah, nyandak iman sareng Islam anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Sasireun sabeunyereun mudah-mudahan sing aya manfaat, sing aya barokahna, keur lebah lepat sareng salah tos pasti seueur ti pribados kalepatan kasalahan hayong dihampura ku sadayana. Bade ngampura ka abdi bade. Alhamdulillah saketu bade kapi hatur hadanallahu yakum ajmain bila taufik wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.